Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Sidugul medal sila rek terus miheulaan atau meulahan suluh sedang gerasan ti buru ka dapur rek kabantuan mamasni. Sedengkeun di tempat sejen harita di alas Danghyang Purwa. Harita ayu manganti ti jero imah jeung Eyang Buana Putih keur merhati kenang bule. Anu harita leumpangna geus lancar malah geus bisa lulumpatan jeung gujrang gajeng luluncatan. Anu tangtu we kawilang gancang budak teh ngagedeanana. Nang bule malah bisa ngalakukeun gerakan anu teu ilahar dilakukeun ku budak lalaki saumuran jeung manehna. Sabab ngagajeng luncat teh lepas naker. Terus ngagulayun diinadahan tatangkalan. Parang lagrag kana taneuh ngagedebut aneh nang bule budak teh. Henteu ceurik bangun anu teu ngarasa nyeri. Eyang Buana Putih anu keur merhatikeun nang bule ulin sorangan di buruan. Harita ngaret ka ayu manganti baitus nyarita. Perhatikeun ku hideup Nyai. Nang bule gugulayunan dinadahan tatangkalan. Terus lagrag kahanap ngagedebut. Tapi langsung hudang deui bangun anu teu ngarasakeun ka nyeri. Kuatan jeung wanian budak teh Nyai. Kabuktian mandi ngeum di sumur jala tunda ge ayeuna geus langsung init sorangan. Kueya apan ukur di baturan sakali mandi ngeum maneh di sumur jala tunda teh Nyai. Leres eta disaurkeun ku Eyang teh. Namun ngamual naon-naon kitu pun anak teh Eyang. Mandi ngeum di sumur jala tunda teh. Dugikeun ka sadinten dua kali enjing-enjing sarang sonten Eyang. Memang sakuduna mandi ngeum di sumur jala tunda anu cayna gonggolak panas teh. Sapoe dua kali isuk jeung sore Nyai. Oh, hidup tu kudu kaget. Mun kayaan anak hidup leuwih kuat daya tahan badana. Tur gancang ngagedean. Komo dibarengan ku cai susu hideup jeung ramuan anu ti Eyang anu diinumkeun unggal poe. Ceuk Eyang ge dina dirina nang bule geus nyampak. Kakuatan anu ku Eyang teu bisa dijelaskeun ku caritaan Nyai. Bisi hideup teu percaya mah ayeuna ku Eyang bakal diuji tah. Nah, bakal diuji kumaha kitu pun anak teh Eyang. Urang sina datang ka dieu. Ajag leuweung anu keur lapar. Engke perhatikeun ku hideup sieuneun moal tah nang bule ningali kadatangan ajag leuweung anu lapar teh. Ayu manganti neuteup ka Eyang Buana Putih. Teteupan anu ngandung kasalempangan. Duh.
ari eyang. Bahaya atuh eyang, biripun anak kumaha onam. Kumaha engke upami dimangsa ku eta ajak leuweung. Da mah tiasa ngalawan atuh da masih kene alit pun anak teh eyang. Tong ari wang geng. Eyang gebet pirak kurek nyilakakeun jadi murid. Moal make kudu sieuneun keur si Jalu mah Nyai. Didatangan ku ajak leuweung anu lapar ge. Perhatikeun tuh tinggali ku hideup. Si Jalu ngajanteng nangtung ngawaskeun ka tempat bakal datang ajak leuweung. Si Jalu geus nyahoeun bakal aya satogala anu datang. Eyang buana putih bibirna kunyam-kunyam siga nukir ngarapal mantra bari musirkeun panitipna ka luar kalabah buruan. Caritaan eyang buana putih henteu nyalahan. Tina lebah tempat anu bala aya anu ngagorobas terus ngagajeng luncat. Ngagajeng luncat ka hareupeun nang bule dina jarak anu rada deukeut. Ajak leuweung anu keur lapar teh lehtahna ngeleel bari nyangereng nembungkeun huntu si Hungna. Unseuk budak leutik biasa mah piraku teu lumpat bari ceurik lantaran sieuneun. Tapi nang bule mah kalahkah malah mancrong ka eta ajak lapar. Hayu manganti musirkeun panetepna kalebah nang bule anu jadi anakna anu keur nyinghareupan ajak lapar. Hatena keketegan, inggis anu jadi anak dimangsa ku eta ajak leuweung anu keur lapar. Ajak lapar nyangereng bari ngaluarkeun sorana semu anu ngakreng mencrong kanang bule. Buntutna upat kepot. Ayu manganti ngalenyap hatena ningali ajak lapar ngagajeng luncat narajang kanang bule. Tapi kajadian anu lumangsung ngagetkeun ayu manganti anu jadi indungna. Anu mah henteu percaya ningali kana kaayaan anu lumangsung. Nang bule anu ditarajang ku ajag lapar harita bisa ngagajeng luncat kagigireun ajag lapar. Ningali nang bule bisa nyingkahan panarajangna harita ajag lapar terus malik bari ngagajeng narajang deui. Nang bule ngagajeng luncat ka tukang. Terus mancuh dina tangtunganana bari musirkeun panetepna ka ajag lapar. Ayu manganti kerung ningali kaanehan kaayaan anu jadi anakna. Sorot panona jadi semu anu hurung. Beungeutna anu kasep jeung kulitna anu bersih ngacadak jadi beureum. Buukna jadi rancung jocong haleuras. Waktu ajak leuweung anu lapar ngagajeng luncat narajang deui ngagajeng kagigireun ajak leuweung bari leungeuna anu katuhu ninggang hulu ajak lapar teh. Sangereng kuajleng sakajleng dekes. Ajak leuweung anu lapar teh ngacaul ngajengkang ka tukang bari ngagui. Saterusna ngagedebut kana taneuh. Ajak lapar terus hudang. Buntutna nilep ngepot. Kajulong, kajulong. Terus init ningalkeun eta patempatan. Nang bule ngajanteng nangtung. Buuk anu tadi rancung jocong haleuras jeung beungeutna anu jadi beureum teh. Harita pulih deui seperti biasa. Eyang buana putih ngaret kayu manganti anu keun merhatikeun kalebah nang bule anu jadi anakna. Dibarung jeung kerung lantaran kaget jeung ngarasa aneh ningali kamampuan anu jadi anakna anu pamohalan bisa dilakukeun budak leutik pantaranana. Eyang buana putih harita kedal dirisan. Ida pasti aneh ningali parobahan kayaan si Jalu anak hidupnya. Sorot panona jadi semu anu hurung. Beungeutna jadi beureum terus bukna rancung jarocong jadi heuras.
Eta teh nandakeun si Jalu kaudang amarahna Nyai. Jadi mun si Jalu kaudang amarahna bakal kawas kitu kayanana. Eta pangaruh kakuatan anu geus nyampak aya dina dirina si Jalu Nyai. Ayu manganti menang sajongjongan mah henteu nyarita. Jadi kahudang deui ingetanana dina waktu keur masih keneh aya dina kandungan mineng panggih jeung si Rawing di alam pangimpian. Satiap rek ini tinggalkeun ayu manganti harita si Rawing teu weleh ngantelkeun dampaleungeuna, dampaleungeun katuhuna kana beuteungna ayu manganti. Nyarita ramah ngabekelan kajabang bayi anu keur dikandungna. Tanda kanya ah tianu jadi akina. Malah kabayangkeun deui waktu keureuh milu cicing di imah nama inah paraji. Harita buyut hawung karage mineng nguji kana kakuatan jabang bayi anu keur dikandungku ayu manganti. Harita ayu manganti jadi ngagerentes dina jero hatena. Mah buah kakuatan nu aya dina diri nanang bule. Pangaruh tina kakuatan ti amarawing. Jenggu tabung kara si ganama. Dari tabaktu dina kandungan kenege, si Dewanista kagetin ku kakuatan si jabang bayi anu aya dina jero kandungan kene. Kanya hati amarawing geus jadi kakuatan anu manjing kana diri nanang bule si ganama. Ningali ayu manganti ngahuleng, harita eyang buana putih terus kedal delisan. Eyang geus ngarti kana kayaan si Jalu Nyai. Kekuatan nu aya dina dirina si Jalu geus aya dina waktu keur masih keneh dina jero kandungan. Numatak eyang moal make kudu lila jeung mangsa nulkeun ilmu pranayuda wiji putih anu kacangking ku eyang. Lebah dinya kahebatan si Jalu. Saukur sakeudeung merhatikeun ilmu silat anu jailawan, si Jalu mah bakal bisa langsung apal jeung bisa nurutan Nyai. Ayu manganti narik napas panjang, neuteup ka Eyang Buana Putih bari tos nyarita. Nah, leres kitu eta nu disaurkeun ku Eyang teh Eyang. Moal mata janten pangaruh naon-naon kitu kapun anak. Ku hayana eta kakuatan. Kakuatan aneh saperti kitu Eyang. Abdi mah bet asa salempang ieu teh Eyang. Pilih jantan masalah ke kapayuna Eyang. Aduh mata hidup ku Eyang dibawa ka dieu ge. Eta si Jalu teh ulah nepikeun ka salah asuh. Salah ngatikna. Si Jalu boga kamampuan jeung kakuatan anu hebat Nyai. Tur ngabahayakeun pikeun anu jailawan. Mun pikeun ka digedekeun ku kiwarangkas, terus si Jalu ka pangaruhan ku adat tabiat kiwarangkas anu jahat, tangtu we si Jalu ge bakal jadi jalma anu jahat Nyai. Ayu manganti ngahuleng deui. Jadi terus inget ka Jaka Sinangling anu jadi salakina, harita ayu manganti jadi garecok omongan dina jero hatena. Kang Angling, nah anjeun teh masih kena aya di kieuna kitu Kang. Mun sik tadi Kang Angling nyaksian kana kaya nu jadi anak urang, Kang Angling ge pasti ngaraos reueus sareng bagja Kang. Nang bule anak urang buah kacinta urang tetela Kang mibana kakuatan anu hebat. Gusti anu Maha Suci, panada abdi mugi salaki abdi Kang Angling dina kayaan salamat Gusti. Dina akhir balning supagi abdi tiasa tepung ngariung sakula warga. Kang Angling, ya abdi aya di alas dang yang purba Kang.
di tempat yang buana putih kah? Ayu manganti ya terus kabayangkan deui ngeunaan kaayaan waktu keur masih babarengan jeung Jaka Sinangling anu jadi salakina. Anu akhirna jeung terus papisahan. Sedengkeun Jaka Sinangling dina ciri manusa wanara ganti ngaran jeung Jaka Wanara. Harita karek anggeus ngalatih jurus ka Aceng Jeprut. Bari nyusutan kesang dina beuheung jeung tarangna Aceng Jeprut tetep ka Jaka Wanara anu ngajanteng di hareupeunana maitu sarita. Terserah mun meneng latihan kawas kima. Ya Kang Aceng lama tahun bakal bisa nontek ngaronjak kampuan ilmu bela dirina. Bener tuh Kang Aceng. Ya terserang Akang ditambah percaya. Percaya dirilah terserang. Tapi kecepatan gerak Kang Aceng masih kudu terus latihannya. Mun geus ngagajeng loncat pas suku napak sok masih nanti rada ngajari je gitu. Kujaka ge diperhatikan kan. Nyadari ngeunaan kecepatan gerak kumaha kemampuan ilmu pangenting badan Kang. Jadi pikeun ngelatih ilmu pangenting badan mah ya memang kudu aya waktu anu khusus Kang. Jadi aya tahapan-tahapan anak gitu. Ya anu penting mah bari ngeureuyeuh we lah latihan jurusna nya. Dan segala pagi memang butuh waktu Kang. Anu penting Kang Aceng kudu tetap semangatnya. Ya terus terang Kang Aceng mah pasti selalu semangat deh. Jeng make deh segala rupa. Ya terus terang pokoknya mah Jaka ulah nepikeun ka bosen lah diajak ke latihan ku Aceng. Bener teh? Kan mun urusan Jaka geus beres mah urang bakal leuwih laluasa deui kan. Waktu latihan jelus teh, bener teh? Ya, bener gitu Kang Aceng. Anu matak mudah-mudahan weh Jaka bisa menangkan Mustika Tirta Talaga Warna Teh ya Kang. Saterusna yang ngalaratan ngeunaan anak jeung pamajikan. Anu matak bisi Kang Aceng ngarasa teu kuat mah geus teu purun maturan Jaka. Teu naon lah, teu naon Kang. Ulah jadi bebannya. Ulah naon teh jadi terus kabaud karena kehidupan pribadi Jaka gitu. Terus terang Jaka seperti nu meragukan Kak Aceng bener teh. Kan Kak Aceng geus dijelaskan ke Jaka kan. Suwer kangaranan geus nyurang kehidupan sorangan teu boga anak jeung pamajikan rek berbuat naon sih bener teh. Terus terang Kang Aceng kan kudu bisa jadi jelema anu aya guna mangpaat ka sasama. Betul kan? Anu mata keur ngahonta eta tujuan kan kudu nu bisa dituturkeun, ya kan? Terus terang dina jadina kitu kan sampai apa itu kemampuan Kang Aceng bakal tetep maturan Kang Jaka lah gitulah. Asina lah makan maturan Jaka. Kan geus nyaho kan? Kang Aceng kan kesin ku saja, bener teh? Iya, apa? Kenapa sih kau gumujeng? Entun. Ya, Kang Japa magis teh kudu ngomong sian ku sasaha atuh Kang Aceng. Mun kanu sejen teu naon, sok aya ya wae Kang Aceng mah. Terus terang bener oge kan? Siapa magisnya modalna ka Aceng kan? Iya, nu matak atuh. Terus terang lampah nubakal di sorang ke urang masih jauh kan. Terus terang keterangan di Mang Entar kan cukup jelas. Tempat nu disebut Talaga Warna kan termasuk angker. Loba kejadian aneh anu mengandung misteri. Ya kan? Terus terang Kang Aceng kan secara pribadi masih cangka bayang. Bagaimana kumaha caranya untuk menghadapi makhluk gaib gitu. Anu matak menghadapinya. Kang Aceng pasti mengandalkan Kak Jaka gitu. Betul kan? Kamu mau ditemukan ku penguasa Talaga Warna anu nelah Naga Bagaswara teh. Bagaswarna. Rekumaha Kang Aceng ing hareupanana, betul kan? Ya urang mah karikumaha beh nawe Kang Aceng lah.
Cek jaka ge sarwa jeung ngadu milik ieu mah. Mun bener kudu kamilikan ku jaka rek naon wae panghalangna tangtu bakal aya jalan kaluarna, Kang. Oh kitu, iya. Nu jelas jaka bakal upaya sakuat tenaga. Sabab eta mustika tirta laga warna kudu kapimilikan. Sabab ngan eta hiji-hijina anu bisa mulihkeun kaayaan jirim jaka anu ayeuna jadi manusia wanara. Terus terang Kang Aceng pasti dukung penuh bener teh. Aslina. Tapi terus terang Kang Aceng ge kadang timbul kekhawatiran gitu, sehubungan masih terus aya we jago jeung jawara anu tertarik hadiah sayembara teh. Jadinya ngahambat perjalanan oge sih. Jaka Wanara geus rek pok ngomong tapi jadi terus tetulus waktu aya cirim anu ngajoelat anu satusna mancuh nangtung diharepeun Jaka Wanara jeung Aceng Jeprut. Tetela cirim anu anja datang teh sanciang si pedang langit geningan. Bari ngabagikeun paneuteup ka Jaka Wanara jeung Aceng Jeprut. Harita paneuteup can siang si pedang langit museur ka Jaka Wanara bae nyarita. Hayo, ahina mah kamu pangi ketemu sama we juga Jaka Wanara. Hayo. Ciri-ciri kamu ora sudah jelas ha. Watu kamu ka? Ha? Watu kamu ka si Jaka Wanara ka? Bener kuring Jaka Wanara. Ari anjeun saha kitu ko? Aya kapentingan naon? Engko ka kuring teh? Terus terang didinya pasna oge teu wakanya kakak sa belako kujubar. Pendekar tiongko kan? Perkenalkan, aku Aceng Jeprut dulunya jadi kawanara yang tidak sian ku sasaha. Terus terang geus bisa ditebak lah. Anu matak didinya neangan Jaka Wanara pasna oge tertarik hayang meunangkeun hadiah sembara kan? Lain seuri jawab sete. Hayo, ini orang gede amok ha. Ternyata mana pintar juga Aceng Jeprut. Memang waktu oe pengen dapetin itu hadiah sayembara ha. Nama oe can siang si pedang lagi. Hayo, cukup lama oge oe terjun di dunia persilatan tata Sunda. Oe berdeka dari perguruan Kung Lung Fai. Hayo. Uwe dengar kamu orang punya tingkah sama Iwe Kang ha? Yang hebat Jaka Wanara. Kalau orang biasa-biasa ha? Mana mungkin disebelakeun Uwe tu Kang. Beja no katerima kungko cantang tu bener ko. Anu jelas kuring disembarakeun ku paguron tapak naga sakti nu dipimpin ku Ki Hambaraka. Mayana teh memang dendam ka kuring kok. Anu mata kuring geus minang aduh harepan ngayunan jago jeung jawara anu ngahaja nendangan kuring lantaran hayang meunangkeun eta hadiah. Sapertihanna dari anjeun ayeuna kok. Anu daek teu daek ku kuring kudu dising harepan kok. Hayo. Terus sareng didinya kudu ngarti kok, lain seuri wae si cabok ku dieu. Ke Jaka Wanara jeung si Aceng Jeprut mah teu sieun ku sasaha anjir. Terus terang didinya tong bicara anu teu kaharti. Make nyebutkeun istilah ngingkang jeung iwe kang sagarupa. Eta naon maksudna? Bener teu? Hayo. Alah, berarti kamu mah bukan seorang pendekar Aceng Jeprut ya. Ngingkang itu Kang, artinya ilmu melingangkang, melingangkan tubuh. Itu terus kalau Iwe Kang itu kan tenaga dalam gitu, tenaga dalam. Jadi buat pendekar mah bukan istilah asing Aceng Jeprut. Terus terang sekarang ayeuna mah bicara langsung poin lah. Didinya kan rek ngabinasakeun Jaka Wanara bener teu. Tong banyak basa-baso lah. Terus terang keur si Aceng mah teu sieun ku sasaha anjir. Eueuh pendekar Kung lumpayan eueuh geura aing mah anjir. Tong waka jeung Jaka Wanara lah. Jeung si Aceng heula we anjir. Si Aceng tidak akan sieun sama kamu.
si Can Siang, si pedang langit. Beneran ke si Aceng mah, pedang langit, pedang langitan, aja donen ku aing mah. Ajong ngejolopong. Jebrot gue dia terserang. Iya, lupanya mana teh mau wela si Jakawanara si Jabut ya, ha? Oke di nyaman jelaban nanti gede amak ha? Kamu mah bukan tandingan Owe atau Jacen Jeplu? Masa iya harus bertarung lawan kamu Aceng Jeplu? Aceng Jeprut ngareret ka Jakawanara betulis kemung lalaunan. Terserang Kang Aceng hitung-hitung praktek lah bari kesempatan ku Jaka pikeun ngayunan ieu singko keur nambahan pengalaman bener teu. Mun Kang Aceng ka desa Jaka ge kan moal ngantepkeun bener teu. Nyari Kang Aceng penasaran hayang nyobaan mah teu naon Kang. Tapi kade ulah barang nanya Kang nya. Ieu jalma teh ilmu silatna teu bisa dianggap enteng siga na mah Kang. Sok ngagunakeun kemampuan diri hasil tina saya ieu urang latihan. Curelat cilung Jakawanara muruk ke tempat nurada anggang. Aceng Jeprut mancu dina tangtungan anak netip seget kasan siang si pedang langit betus cerita. Cusrang tadi kan geus dijelaskan si Aceng tesian kusa saha bener te. Jadi siapa saja sahawai jago atau jawara nurek bertindak ke Jakawanara hadapilah. Ada pilah heula si Aceng Jeprut bener teu? Hah? Kuserang keur si Aceng mah eueuh pedang langit pedang langitan kok. Sok buktikeun lah kemampuan di dinya. Dihadapi ku si Aceng Jeprut mah anjir. Aling marang sok blak eureun geus ngalih si teu. Hayo, we nya biasa mah lo lamun teu meunang we walo. Tapi mah lawan tong kikut panis dagur ku aing anjir. Karek nyaho sia. Haiya, kamu waktu-waktu nekat Aceng Jeplu, ha? Ulani mau apa lawanin Owe, ha? Tapi ya di panasan Owe pengen tahu kemampuan kamu orang Aceng Jeplu. Haiya, anu henti siin ku sasaha ya. Kamu orang puruntung Aceng Jeplu, puruntung ha? Siin hu gede kawangi, ha? Aceng Jeplu langsung mesak bedogna, baitus ngawangun pasangan. Netep seket kan uji lawan betus nyarita. Terus serang dirinya tong waka nganggap enteng kasih Aceng Jeprut te. Sangenah nas ya. Asok gunakan pedang na. Kenyi halpan aing lah anjir. Aing tisin kusasa anjir. Terus serang. Haiya. Uwe tidak usah pakai senjata wadang-wadang. Tuh sudah pasti bisa kalahkan kamu Aceng Jeprut. Hahaha. Tegudu banyak obat. Si kalama kamu hasuk we maju nyelang ha? Maju nyelang ha? Terus serang ku si Aceng bakal dibuktikan anjil. Awas ya! Hei! Cilung Aceng Jeprut harita maju narajang bari metakeun bedogna ngarah kana anggota badan lawan. Tapi Can Siang si pedang langit emu pangenteng badana memang geus kalatih asak. Tematak aneh mun kasempetan gerakanana leuwih cepet tibatan panarajang anu jadi lawan. Harita sabetan bedog Aceng Jeprut ngan saukur kena ka tempat kosong. Sabab Can Siang geus ngacoerak pina tempat. Cuerak plos. Can Siang si pedang langit geus aya di tempat alu kosong. Aceng Jeprut gentak loncat nyusut tepus ku panarajang susulan. Fuah jeng. Harita bedog Aceng Jeprut nyerah kana beuheung lawan. Can Siang narik badana ka tukang saeutik terus ngakiwer nyingkahan panarajang lawan. Buksak duar pros. Can Siang ngelengkah kagigirin katuhun badan lawan bari males naraja. Ketiga lengan katuhun ngarah kana pigerang lengan katuhu lawan. Tapi Aceng Jeprut langsung ngerubah tata gerakna. Bedogna disabetkeun kana lengan katuhu lawan rek ngetik pigerang lengan katuhuna. Orokaya Can Siang ge bisa maca kana gerakan lawan. Harita gancang narik lengan katuhuna
digantikan ku tanjongan suku karena lebah iga burung lawan, tapi aceng dia perut gancang gajeng ke tukang nyingkahan panarajang lawan. Sak heu gulok fuksak rak gajeng jadi aceng jeprut mancuh di natang tunganana. Haiya, kamu orang lumayan oge aceng jeprut ha. Tapi diperhatikan kowe, kamu mah ngingkang, kamu mah masih tingkat wawa aceng jeprut ha. Ah, toh abang ngomong sih, goreng patut. Terus serang didinya tuh gulung ngomong ngingkang-ngingkangan anjir. Sangenana sih belakok kujubar can siang. Pertarungan masih berlangsung benar tuh. Dodet ku aing anjir baru tahu kamu. Kok jeleng aceng jeprut maju dina raja. Latihan jurus jeung Jakawanara memang geus bisa karasa hasilna ku aceng jeprut dina waktu harita. Kamampuan dina nyingkahan panarajang lawan jeung dina waktu ngalakukeun panarajang geus aya parobahan. Kamampuan delina geus aya kamajuan. Tapi can siang si pedang langit ilmu pangenteng badan jeung tanaga lapisanana tangtu we aya dina tahapan anu leuwih punjul tibatan anu jadi lawan. Teu matak aneh mun harita sabetan bedog aceng jeprut anu ngarah kana beuteung lawan lain bae bisa disingkat ku can siang. Tapi panarajang balesan ti can siang si pedang langit geus teu sempat bisa disingkahan ku aceng jeprut waktu dadana digedor ku peureup ka tuhna lawan. Wuhyuk kaculang pelawas yuk jeprut tes. Dada aing anjir. Geulak kana dada aing anjir. Aceng jeprut ngegerunahan kanyeri bari ngadalik deuk mundur ka tukang. Gancang aceng jeprut mancu kentang tunganana bari sumenginahan kanyeri na lebah dadana anu kabeunangan ku panarajang lawan. Jorela cilung celegedeg Jakawanara harita geus nangtung digigireun aceng jeprut betus carita. Geus cukup puji kamampuan deurina kang. Kudu maksakeun diri pikeun neruskeun tarung kang. Can siang si pedang langit acan wayah lah dilawanan ku akang aceng mah. Ayeuna giliran Jaka anu bakal ngarepanana kang. Aduh kang aceng teh nama memang balanga bener teh mana ajang lawan di luar dugaan Jaka deh. Tapi kang aceng masih sanggup dah neruskeun ieu tarung. Terus terang sauku dada wungku nu karasa nyari teh tapi karasa ngap yang nyala ketang. Nyata maksakeun diri kang aceng becaga ge cantang teu bakal mampu ngukulan lawan si sengko teh ye. Sok mundur we kang mundur ngan mun si engko mesat pedangna eta bedog kang aceng alungkeun nya diinjeum heula ku Jaka keur ngimbangan pedang lawan kang. Dah tapi hari waskan mereka si sengkoknya aceng tesian kusasa gitunya. Nyanya kang hati-hati lah terus serang kudu ayah anu keunggulan bener teh ayah nama aceng ngunulah lah balik ngabandungan gajleng aceng jeprut harita meruka tempat anu rada anggang. Can siang si pedang langit musirkan panetip naka Jakawanara beritus nyarita. Haiya, akhirnya mah kamu maju hadapin owe Jakawanara. Haiya, isi tukang harus bisa imbangi ya kemampuan ilmu silat owe, iya kang? Haiya, pertarungan ini kang tidak main-main Jakawanara. Kita bertarung saling pertaruhkan nyawa ha. Eta caritan Andika memang benar kocan siang. Antara kuring jeung Andika pada naruhkeun nyawa masing-masing. Kitu nanti sabab geus jadi katangtuan dina saembara. Pikir menangkeun hadiah teh Andika kudu bisa mawa babatang diri kuring. Hartina kuring kudu dibinasakeun kudu di Andika kocan siang. Hayya, weutus sekali Jakawanara. Uwit tidak akan banyak omong. Sekarang pertarungan ini urang mimitiang. Hayya, jaga serangan owe
Saga serangan oe. Haya, busu dah dia. Hose. Wah. Curela cilung. Can siang si pedang langit hari tamaju narajang. Sok sanajan panarajang na tacan ngagunakeun senjata senjata pedangna, tapi angin samaran panarajangna nebak cukup kuat karena badan lawan da puguh panarajangna anu ngandung kakuatan tanaga lapisan. Syukyu panarajang can siang si pedang langit karah kana anggota badan. Jakawana rajing kraka gigir nyingkahan panarajang lawan. Syukyu cingkrak pros. Panarajang lawan teu geuna kana sasaran. Giliran Jakawanara anu malas narajang. Panarajang leungeun katu Jakawanara ngarah kana dada lawan. Can siang gancang ngabendung panarajang lawan. Bantrokan kekuatan tanaga lapisan ngaliwatan dengan masing-masing harita lumangsung. Hayuk hayuk keus dalig deug. Can siang si pedang langit kadalig deug kadorong mundur ka tukang. Si deungkeun Jakawanara ngajari jeung mundur ka tukang satengah jengkal. Saterusna mancuh kentang tunganana. Can siang si pedang langit anu ngadalig deug mundur ka tukang harita gancang mancuh kentang tunganana. Bari musilkeun panetepna kana jeung lawan. Harita can siang si pedang langit nyabut senjata pedang anu ngadaplok dina tonggongna. Nandakeun dina neruskeun tarungna bakal ngagunakeun senjata pedangna. Jakawanara nyelang ngaret lebah acang japurut. Anu diret surti hari tanggal ungkeun bedogna kalebah Jakawanara. Kalawang sakep. Tapisna karelaan gagang bedog hari tadi tewak kulengen katu Jakawanara. Dua jirim adu harupan deui. Dua tetepan bantrok. Can siang si pedang langit tingali Jakawanara bakal ngagunakeun pakarang bedog. Harita can siang terus cerita. Ah, ternyata kamu juga hadapin uwe gunakan golok Jakawanara, ha? Kamu orang harus tahu, ha? Pedang yang uwe gunakan bukan pedang sembarangan. Ya, ini pedang senjata yang ampuh Jakawanara. Selama ini setiap pedang uwe ditangki sama senjata lawang. Ya, senjata lawang pasti fatah. Mengerti, ha? Mengerti, Jakawanara? Bisa jadi eta pedang digunakan ku Andika memang ampuh, kocan siang. Tapi ia bedog anu digunakan ku Kuringge lumayan lah, lumayan sikit. Dipake nigas kalau beuheung lawan. Jadi urang buktikan we nama ko, kekuatan pakarang urang masing-masing. Sora, Andika anu maju narajangko, buktikan kemampuan eta pedang kocan siang. Haiya. Kamu sudah tidak sama bertarung sama oe ya? Bertarung gunakan senjata? Hah? Haiya, kamu orang jangan kaget ha? Jangan kaget Jakawanara ketika pedang oe beradu sama kulo kamu akan patah, ha? Akan patah. Ha? Haiya, wae sekarang oe uktikan. Haiya! Oh, so, oh, curilah cilung, sok, hukiu. Can siang si pedang langit miheulaan maju naraja. Bari metakeun pedangna anu gugurilapan anakeun pedang anu seukeut kacida. Sabetan pedang ngarah kana beuheung lawan dina kacepetan gerak jeung kakuatan panarajang anu ngabahayakeun pikeun anu jadi lawan. Tapi ditarajang ku can siang si pedang langit lain lawan anu sambarangan. Jakawanara anu ngagunakeun ilmu silat Raja Wanara jingga ibana kacepetan gerak anu leuwih cepet tibatan panarajang anu jadi lawan. Saukyu gelap, gelap pros. Sabetan pedang saukeun nyabet tempat anu kosong sabab jirim Jakawanara geus pindah tempat. Can siang si pedang langit jadi panasaran. Harita jirimna ngajerat deui nyusut tepus ku panarajang susulan. Jelas saukyu gelap. Tungtung pedang ngarah kana dada Jakawanara anu belah kenca. Muka hamun kena kana sasaran tangtu bakar nambus kana jajantung. Tapi Jakawanara teka palingan gerak. Harita tenyingkahan panarajang lawan tapi